Dijauhkan gunungan ku diriangan sebab yakin baru karena bebendon pasti tumiba bebendon pasti tumiba pangbara muda di luar Gayu agung babar wete samyana rempe agudunge samya pang-pange sekar mekar pandele si pandan aruno banglus lampahipun ieu Batari Durga miwah jumlah hambaraya anu dibeberi ku gajah-gajah tur ieu gajah nu panggedena gajah sena anu terus ngobrot ka Batari Durga tunda lampah eta kacarios nyaeta ieu Prabu Panu Dewanata anu nuju masanggarakan sasat patungon ieu jabang bayi anu masih keneh kabulen itu kaya anana datuna poh wengi
siang tim merdih kana asihna Gusti menta kana murahna nu kagungan manekung kanu maha agung muja berata ka yang maha sukma supados ieu jabang bayi tiasa kaluar anu kabulen ku bulenanana anu hese pisan ditobroskeunana liat sareng sajabina margi parantos disaemarakeun pakarang-pakarang di nagara Astina teu aya anu mempan nyewekeun kana ieu buntelan jabang bayi itu kayanana tapi aneh oge ajaib buntelan teh bet ngageungan malahan ieu jabang bayina ukey-ukeyan di lebetna nawiskeun ieu jabang bayi teh hirup mulus rahayu di ieu lebet buntelanana Yama Widura atanapi Arya Widura anu nyarengan panu Dewanata tekantun para petugas anu ngiring ngajagi alu mampah ieu Arya Widura eladala Raka Prabu Kakang Semar ieu nun cepot abdi ulan dawela abdi keur naon maneh abdi ieu nuju ngaliwat kulan syukur sepanjang urang gumelar ulah kendaknya ikhtiar kamu tutup-tutupnya siang awang kemudi singa gumelar pawenangan kedang ajar tempat Wanyen kaawona sabat demi di pameran muninga wayah sawang Raka Prabu tiap linggih Rai Widura kamana Kakang Semar itu saurna teh nuju ngaliwat sareng Astra jiga dawala Kamana buana kula? ya kamana Bapak dewek euy Alah, kana nama teh paling karel kula. karunya Bapak dewek di bawa leuleungan jadi Aduh, kan itu baru paretos sepuluhan belakang. oh sok minang leungit tepugu hideung awakna teh dinu poek wae cicingna teh heeh Rasa kapung mah disangka Alah. banget. kamari mah aya nu nyangkalanak teh Ka bapak kan? ke Bapak dewek eta da kukuncungna percis ya lah Pasti ke kolong. ya Wan, parantos sataun euy doh, di dieu akang teh. kajadian ti kawit lahir Laras. nyaeta Gusti Ratu Dewi Kunti Nalibrata garwana Gusti Prabu Suhun akang. nangis we Kampus we.
hujan Cisoca tras-terasan ras kajabang bayi anu di lebet buntelan ai taun murang kalihna teh di lebetna teh hirup kene totonyok we Rajeun ditoong kudu eta dewek nepi ka pageke teh noong eta noong oro ka jero oh jebret teh di jero nonyok deui pinaoneun ieu budak euy aya keanehan teuing dek kumaha ieu teh ieu teh putra nu kadua nya kamana si dawala ka dieu euy jang ah kadarieu jang Kaki payung, kaki anyur, kaki sokaan, kaki keempat campur kaki wur, emutan lawang kaki. Kurang garap ada di kurang garap sasarengan mulai bari titenan Pak Haji Sidik mulai bari titenan lepat neng ngadang dosa neng ria luyujang kapribadian lepat neng ngadang dosa luyujang kapribadian luyujeng siade mula sarana kecap kudu rejeng prakna pulangan pinter nyarita sangkan aya karasana neng Nancy sangkan aya mun urang bisa mawana tinang tu gede gunana dihargaan diupahan dihormat didamah-damah Semar ya winang nong Semar ya winang nong Siti bentar kang puputra Semar ya winang nong Siti bentar kang puputra Semar kuncung danar ulu pakuning alam Semar kuncung danar ulu ya danar ulu
amuing gening kalarumpul ieu teh cu Kalaresan bulan bagi aja syukur jang kalaresan kempel sadayana syukur jang kumaha bulan wadamang mojo ujang mojo haturnu sanajan getih sok diseretan oge deuleu ku pacet ku pacet kureungit wae Kureungit leungit leuweung maklum kaayaan di alas pringgan ingat salah ieu teh anu kasebut leuweung Kerendayana ujang ieu teh wah leuweung geledegan maklum atuh da kengeng gana meramo ieu cenah jabang bayi teh kedah di canak ku Gusti Prabu ka ieu leuweung ayeuna teh ditu we ucuk di luhureun batu disimpenna ing itu gurinya we kapoe ka ibun awatos ras ibuna mus-mus gewewek nangis ucu iya tuh tangtos we atuh da iku kitu teh masaha anu teh nya kaput nya cu tong boro make jeung heueuh saeutik sanajan loba oge kanu gede jaku gedena ka budak mah nya cu daya dunya kinasi ngan ai deukeut meureunan sok pipaseaeun ai jauh inget wae kitu ka putra makulan tuh ceuk wa oge ujang nah pinaoneun ieu murang kalih ujang moal api pejabateun mah kitu wah heueuh ayeuna teh ngagedean ucu kalau kangga ageungan wah ti kawit sagede termos teh ujang ayeuna teh geus sagede jublag geuleuh sami sarota lomo heueuh leuwih ti tolomo mah jublag geuleuh beres wah urang jonol mah moal nyahoan jublag Wah rajen ngadeuketan teh jebret deuleu nonyok ti jero teh atuh wah teh ti gugulutuk ucu marukana teh kumaha ceuk wa oge kumaha nasibna ieu murang kali tapi eta anehna teh ku hirup di lebat ucu eta kitu naon katuanganana dikeresak munguhing pangeran ya ujang moal heseun entong make jeung heueuh ngahirupkeun jabang bayi nu aya di buntelanana pangeran mah ngayakeun bumi langit sawarga neraka oge teu ngedekol-dekol acan cekap kukun payakun cuk sumuhun jadi jeung ngajaran radi ta ieu teh jajadianana nyaeta urang supaya eling ka pangeran ieu teh tanda-tanda kaagunganna nana tuh ceuk wa oge tatu parendene kitu genteng-genteng ulah potong aya di leuweungnya ucu doana we ti sararea ujang tapi doa we oh kitu jang naon cenah bapak ceu euy eta nyarioskeun murang kali teh wa Kang udah jeung nyana atuh euy asa kaget nu teh papadana ya Kang abdi ge kaget tinggal murang kali kitu mah dina surat kabar geus nyebar ka mana-mana ngajeblag huluh lamun teu dicarek mah jadi tongtonan jadi tongton da lamun diduitkeun ku dewek jadi beunghar dewek Wate pada ngadeusdeug Kakak aneh tapi nyata teh ieu pinaoneun ieu budak geuleuh heueuh eta bedog petot nu dewek sakitu seukeut napa diasahna ge 7 poe 7 puting nah da ngampu dikadekeun je euy pas kana karet teh mah Kang leuwih ti karet liatna teh pokona mah eueuh nu teurak we tapi eta di jero kadenge eak-eakanna euy jeung ayeuna mah sorana geus ngagedean ayeuna teh Kang heueuh tina oa teh jadi oa di jero teh oha heueuh tapi pasti ngahiung di jero na teh dulu ngung baheula mah sok kuserah teh Kang hah sok kuserah baheula palakiahna oge ku dewek geus di rupa-rupa ku serah kuserah ku bangsa kuhinis diturih ku hinis ku bangsa teh lapur deuleu pokona rupa-rupa beja geus dilaksanakeun ku dewek tapi lapur eueuh buktina ieu teh teu mempan cenah mah dewek oge waktu dilahirkeun teh kitu acan teh heueuh dibeset kunaon Kang ai itu mah jabang bayi mah kulamad
anu lihat ai direk mah ku plastik Atuh kresek kana. Udah kelit. oh aya Paingan. ka tukang alok kabulan ku deklit baheula teh heeh mangta kitu we hawuk alah Lamun tukang rebab ku letak. lain tukang letak mah lain kabulan ku letak Tukang rebab. Kunaon ka? ku gegeuleuh anu biji tina dirina heeh alah ampun aing Lain rupa-rupanya. rupa-rupa heeh bisi teu percaya ka Allah teh pangna dirupa-rupakeun kejadian di dunya je Teu sami. pira ku kudu sarupa mah kabeh nya oh ieu teh tanda-tanda keagungan pange tadi lebah dieu urang teh kudu balik deui kana purwa daksina purwa teh wiwitan daksina teh wekasan Balik teh ka anjeunna. heeh balikeun deui ka anjeunna ieu teh urang teh ieu teh sarupaning kieu teh nyaeta keagungan tanda-tanda kakawasaan Allah Laras rupi-rupi. bisi maneh teu percaya tah kitu kejadian dunya teh Aneka ragam teh. aneka ragam rupa-rupa nya Laras supaya urang hirup ulah noyo teuing di dunya kata toloyo kudu. oh ayeuna dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa gerepek ti poe ka poe kejadian teh beda-beda Beda. nya Laras eta pangeran pika kitu nya kanyeun kejadiannya nyin kejadian teh aduh rupa-rupa teu sarua. nu matak dina lebah dieu urang sararea cing waspada cing ati-ati cing permana tinggal Tenang, hati-hati we urang. oh anu penting mah agama euy Agama tak kade. agama ulah poho Jelema eueuh agama ka mana ka. aduh ayeuna lamun silaing mikir Belakang. hirup dudunya terus tanpa agama Wah, moal teu mangkru urang yakin bakal ngagencetna dunya Tah, cing inget da urang teh bakal balik deui kada eueuh ada eueuh. beh dituna urang teh innalillahi wa inna ilaihi rajiun asyati Allah mulang deui ka Allah tadi lebah dieu lamun hayang balik deui kana pangbalikan Acarana teh teh tati ayeuna ngeureuyeuh nikreuh sanajan bari pateh gunung oge bakal disadapun mumuncangan kudu dikereuyeun. teu nya Laras kakak. naon saayat sakalima Mata kami puasa. amalkeun oh aileukeun mah da sagala rupa oge pokona nu penting heula ayeuna mah penting bucu baca Baca we. nya Ulah tinggal teuing beureum wawasan. ulah tinggalin teuing wawasan sanajan urang hirup teu sakola teu ngalaman sakola baheula nepi ka tamat Aman. Teu jiga batur urang mah. atuh ai daek mah maca koran Giwangkara maca koran Galura PR Hujang Kapan unya apan saeutik gedena eta teh bakal nunjang kana pengetahuan kanya. kirana urang teu nyaho di mana geus dibere nyaho ku berita apan meureun nambah wawasan nya heeh kitu kurang teu kurang-kurang di urang ayeuna aya percetakan di Geger Sunten percetakan buku-buku Sunda buku-buku pelajaran bahasa Sunda pokona mah komplit di dinya mah Kang Taufik patuturun patutur-tutur deh Patutur sirah. Haji Taufik Faturrahman. Faturrahman. tak patutur-tutur Pak Haji Taufik patuturun Paturoh pakena. deh patutur-tutur gitu jadi kumaha patutur-tuturna apaan Kang Opik boga duit dewek nu ngecelok apaan patutur-tutur teh alah ampun atuh cenah urang butuh naon oge cenah moal burung di ladenan ku kasepuhan dinya ti Jonol mah Bapak Haji Sidik heeh walah ya Wah, ningah urang hiburan heula ya nya sok kadinya Heeh. ulah bingung teuing bari nage. Lubut. Hiburan mah. Dek, naon? Ai siling eudeuh hiburan eudeuh. Lain kuring mah keur ngaliwat ya cicing lanan. Paingan kita tadi ngabual. Bisi tutung sakitu puguh dewek mah ngeunah liwat tutung je. Tutung kerennya. Seungit. Heeh. Juragan Panu kamari euy dibere liwat tutung ku dewek. Heeh.
nanaonan cenah mana teh cepot make jeung tutung-tutung teuing ai dewek ngalewo si krekes digegelan ongko dipoyok ente di daerah ngeunah urang euy datang dewek mending ngagebeg Gusti Panu era urang heeh alah aduh nungguan orok kitu anu kabulan kene duh heeh ya sing da lagu nya sok aja sayogi sayogi kantun munut we kayaknya katukang kenal hei Berlin sing dewek pangendangankeun euy hayang lagu dek teh lah hayang ngajak-jakeun cangkeng cenah lain kendangan kumaha hayang lagu Polos Tomo naik ke boy euy heeh alah geus heubeul nya euy sing kanya cenah ibu juru kawi ibu Neni Hayati sareng cucut nya mengingat alam katukang ngarahmatkeun ka Pak Ana ye nya alah Polos Tomo naik ke boy euy heeh ka Laksana ye di warung nasi teh nya Soekarno Hatta Buah Batu nya omat kitu ari akang barang daharinya teh ulah dihitung alah nya ka warung makan Mega Mulia di Cikalong sok sae bah Wih. kenang daud-daudan ge euy. Cenah he. Pipikiran dunungan.